ciri-ciri nu teu boga duit. Kang, naon? Kang, ya punten lah. Naon? Iya, tagihan. Tagihan. Panci teh, ya. Panci. Aduh, nyeri huntuk, kena gila. Alasan lain. Ada dak kering, mun aya nu nagih. Kunaon, Mang? Jangan langar, yalah. Jangan kunaon. Teboga duit. Ah, sok tiris itu. Ngada kemuriang teboga duit teh. Mun teboga duit, sok paranas tiris ngadadak. Ditilik-tilik teh salat teh asa reuwih rokaatan teh. Lamun urang leuwih sugah we atuh meunang duit oge di leuwihan ku Gusti Allah. Kitu. Mun teu boga duit sok ngadadak jadi soleh. Kenaon euy? Dahar bos. Dahar jeung naon? Mutih bos. Tuh. Awas asin bos. Tidak jeung uyah engko. Dahar ge ukur kupurulup uyah. Cik nyemotor lah. Kamana? Meli dengena. Harap. Bensinannya? Di Asian 2000an 50 tank. Ada tungku cai. Omat bensinan. Sok nitah ngabensinan padahal ukur nginjemna ka hareup. Punten mah pas bade nutup. Weh, mas weh atuh nutup mah nutup we kumaha kitu? Ari akan nuju naon atuh di dieu? Nuju WiFi-an. Ni kere. Mah hewek mah weh. Nebeng waipian di kantor batur, najan diusir ge. Much later. Ka Indomaret tapi parkirnya sisi Indomaret. Da eueuh jeung bayar parkirnya. Enggeus aduh bebeb anjing. Mang mah bandel kata tamali tas di transfer. Aya nu cuma minta duit transfer. Ah, mudet aing. Oh. Kunaon aya di dinya? Udah aduh bos pamajikan hawa minta duit bos kemarin harus dikirim pulsa ayo minta duit dua bos mabok dirinya mabok bos diur pusing bos teboga duit pusing teboga duit beak kusi bebek. Menta duit ka kapal nu keur ngapung siga nu gelo. Pinjam bensin lah. Naon sia? Pinjam bensin, pinjam motor anjing. Tur nuhun ka pamirsa kaum dangu tong gilap di subscribe. Woohoo!